Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Amma ba'du. Langkung ti payun urang sanggakeun puji sareng syukur ka Allah Subhanahu wa taala anu parantos nyurahkeun nikmat ka urang sadaya sangkan tiasa kempal dina ieu acara. Bapa guru nu kusimkuring dipihormat, kalayan babaturan TSM 3 anu kusimkuring dipikanyaah. Dina waktos ieu simkuring bade ngajelaskeun pentingna ngajaga kebersihan dina motor. Jadi urang teh kudu ngajaga kebersihan dina motor ameh ditebihkeun dina panyakit sareng deui ameh katingalina endah ku urang sareng ku nu ningali. Jadi inti dina biantara ieu urang kudu ngajaga kebersihan sabab sapertos dina hadis an-nadzafatul iman, kebersihan sebagian dari iman. Dupina dicekapkeun di dieu nepi ka di dieu simkuring hapunten bilih aya kalepatan cariosan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.